بسم الله الرحمن الرحيم دينا حديثنا لك أجل ممانسانا هدير أجل سيئف أمور جنغ رزقنا مبكى ترون ملا pisan nalik nyawatina dua suku lengan asa dina beteng ayah regang cucuk ditarik rangkana jagat katindihan kubawaning banget payah rupa pias kesang ngucur tina sakarat pohara barang nyawa nepi kana ti korona pegati tinggalan dunia jeng ahlina tutup lawang tobat rejeng ngarupakan indung bapa rejeng sobat anu maotihar relating kolebat ngajak asup kana agama Yahudi agama Nasrani bari amis budi mawacai dina gelas ngabibita anu kagoda eta jila kanyata maka lamun iman kuat taat ngajaga tohaga lamun ipis